إلهنا يا إلهنا. Halo guys, jangan lupa untuk subscribe, like, and comment. Terima kasih, semoga sehat selalu. إلهنا يا إلهنا من ديننا. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la ilaha illallah. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haitsuma kunta wa ati sayyi'atal hasanata tamhuha wa khuluqin nas nurun hasanah. Faqala Rasulullah itu muslimul Islam ma'in tarhuma ya sadaqallah wa sadaqa rasul bi sallallahu wa sallam wa sallam. Ibu-ibu jamaah pengawasan Masjid Edar Sipa alhamdulillah ibu dinas sortenia papan tamu Pak Haji Agus Jamaluddin anu terbiru deui teh cara kena bidat uken ngajong ngangka sa anu kantos dicepeng ku bidat uken ngacung di dieu oh itu aya deui sa urang kalina aya namina oh incu kae teh ieu Pak Haji na alhamdulillah urang anu papan ku anjeunna ieu teh anjeunna teh tos purna tugas dan tos pensiun dina pensiun ieu banggakeun ku sadayana masih siasa istiqomah Amin. kebaikan ka umat. Alhamdulillah terakhir di Ciberem, Camat Ciberem. Alhamdulillah kesading Allah biasa hadir. Mungkin diukur ceritana lah. Itu luar biasa itu. Wajibnya pensiun juga dijemput ku motor. Karang taruna namanya ayah pejabat nu eureun dijemput ku masyarakat. Alhamdulillah. Ada sesuatu apa kan? Ya benten lah. Ayah itu abi nu meninggal itu. Ayah Pak Haji gitu. Unik. Batak Bang Sinan carios di dieu gitu. Intina. Ya alhamdulillah orang masih kena ditang dengan Allah biasa ngompol dina manis ilmu pamuliana hadis para malaikat. Mudah-mudahan ieu majlis si ku Allah sing dijagi teras jika turun-turunnya. Di mana wae ngaos da seueur kita di Bupatu. Insyaallah itu pada program mudiling ka 1000 masjid mudah-mudahan. Kita pada ngabagikeun Quran. Soalnya nu baca Quran mah berartinya eta Quran di Amos masih kene sae, masih kene tiasa di Amos eta teh ngahir kanu Anu wasihanana mun amin. Tuangan mah Bu Haji masih Mudah-mudahan. ya sebenarnya masih akan dituang paling Sep, paling janten gitu kan pasihan Berat. jajan seep tapi ieu Quran masep di kalam akhiratnya. tiap saat kudu Janten narima sapaan. nampina eta kudu narima sedekah urang ka urang bakal ngalir ka jalanna ka urang duit ka urang dina alam barzah geus maot urang aya nu maos keneh hasil tina urang wakaf Quran eta masih keun Quran insyaallah bakal ngalir. Amin, mudah-mudahan amin ya Allah amin. Saya menjara eta jelas. Ke pada nguriling ka masjidna alus to dugi ka mana lah di teras insyaallah roadshow gitu. Mudah-mudahan Pak Haji ieu tiasa ngabikeun mangga anu tiasa dibikeun ka masyarakat daya teh pengayo masyarakat gitu kan santena bapak urang sadayana gitu kan meskipun mungkin teu katos tugas di Purbaratu nya badinya tapi Ciberem dulu masih ke wilayah kurang. Mudah-mudahan Haji mangga Pak Haji waktusna anu laluasa Pak Haji. Bismillahirrahmanirrahim.
saya hormati bersama Punadi Ustaz Suyud langsung dipanggil Wabib Indonesia yang cukup menghebohkan di dunia YouTube. Alhamdulillah pada kesempatan hari ini Cina biasa ngakhir kesimpulan insya Allah dengan program wakaf 1000 Quran untuk dibagikan ke tiap-tiap masjid. Insya Allah kami akan eksis, akan berbagai macam cara untuk merealisasikannya, baik itu tenaga, moral maupun dengan Qurannya sendiri. Yang saya hormati Ketua Pengawasan Video, yang saya hormati ibu-ibu pengajian di Masjid Non itu Edar Sipa. Mudah-mudahan ibu-ibu sadayana dimuliakeun ku Allah. Amin ya Allah. Dibahagiakeun sareng dihasilkeun sagala rupa kamasehan. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Amin. Ibu-ibu, pertama dan yang utama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala, di mana pada kesempatan sore hari ini kita bisa bersilaturahim di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan 5 menit oge dia jantan ganjaran anu sasida ageuna lamun kuajengan, tapi simkuring masades ajengan, tapi simkuring bade jadwal nage interaksi atau napi naon namina teh sharing atau napi berdialog gitu ya antara ibu dengan simkuring. Salajengna shalawat serta salam urang sanggakeun ka habibana wa nabiyana Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, para keluarganya, para sahabatnya. Oke, mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat-umatna. Amin. Simkuring sarta can kana acara pakinten bade ngenalkeun diri. Simkuring nami Kersana Haji Agus Jamaludin tadi disanggukeun ku Ustaz Suyud linggih di Bojong Nangka. Karun-karuna mati Singaparna kan sapaku gentur. Mung ayeuna ngumara duikeun ka Purbaratu. Simkuring sarta can pangsiun teh nyungkeun di Purbaratu pakinten Saep Panatar pakintennya kada artosan di Cigudeung. Salajengna simkuring pakinten secara gaduh 37 tahun simkuring ngabdi ka masyarakat. Dina detik-detik akhir kepemimpinan nanti di kecamatan simkuring kumargi paminten namina pangsiun ya Bu, TPP Ica teras gaji dipotong setengahna. Kumacarana tegado gaji rezeki bakal bertambah tetapi melimpah. Jantan rezeki mah tidak ditentukan ku S1, S2, S3. Kadang-kadang S3 eleh ku anu teu sakola-kola acan. Kadang-kadang anu budak anu sepuh eleh ku budak alit rezeki mah. Jadi kumaha menyikapi rezeki di dina batin urang atau napi dina pikiran. Jadi pikiran urang teh ulah gaduh pikiran awon kayak ku abdi diterangkeun ya. Jadi ari jarapah rezekina aya dina naon? Tos jelas jarapah mah aya di pucuk pohon. Kalau ikan ada di mana? Ada di terumbu karang. Kalau ikannya di laut ya. Kalau manusia ada di mana? Sobi yang tahu saya akan kasih door prize. Rezeki manusia ada di mana? Di muka bumi ini kalau nggak salah. Kalau di muka bumi berarti luas hamparannya. Iya itu semua. Jadi manusia. tidak tentu ya. Ada di mana-mana berarti capek. Jadi rezeki manusia tuh ada di mana? Di tangan Tuhan. Bukan. Artinya. Jadi rezeki manusia tuh ada di sebelah kanan, sebelah kiri kita. Ibu sebelah ini. Jadi nanti bisa dipraktekkan ya. Madu di tangan kananku, racun. Jadi intinya bagaimana menyikapi rezeki yaitu
memuliakan orang lain. Kumaha cara memuliakannya? Jadi setiap kita berangkat ke luar, bertemu dengan siapapun, tukang cilok, mang, sing mulia, sing lari, sing berkah, didoakeun urang teh. Ta eta teh doa teh bakal malik ka urang. Jadi lamun urang mah kadang-kadang tuh aya nu maju, sing anu kena balik di ka urang. Jadi upayakan pada hari ini adalah berpikiran positif yang baik. Ya. Nanti bisa merekam bawah sadar kita seperti itu. Ibu misalkannya ayeuna teh ka pasar teh naik motor misalkan, tiba-tiba urang kahujanan dina ieu teh dina stopan ningali aya Pajero. Mudah-mudahan anu Pajero teh sing bagja sing barokah, mudah-mudahan si kuringnya isok enjing pageto bakal dina Pajero. Jadi urang teh bermimpi ulah hayang da urang mah orang nage tadi nage jalmi kieu ulah. Jadi eta memponis diri. Jadi orang mah meskipun sekasar budak angon tapi berpikir hayang jadi presiden ulah dicarek gitunya. Berpikir jadi bupati, jadi wali kota ulah dicarek. Jantan intina sim kuring gaduh motivasi ke SD, ke SMP, ke SMA, ke isajana yang namanya mencari rezeki itu sama di hadapan Allah. Seueur aya anu duikeun ka sametana 21 miliar inti namanya. Kenapa sampai jatuh? Karena posisinya pernah membawa seorang pamannya yang notabene-nya di bawah usianya. Pak gitu ditanya sareng saha misalkan. Itu sareng supir kakupingeun ku mana duikeun ka nyeri hate. Ta eta duikeun ka ragrag sampai 21 miliar. Posisinya hutang, jadi ayah nu nyeri hati. Jadi lamun kurang hayang usaha, ayah kena mun nyeri hati, percuma mun kena ulah usaha. Matak samemeh usaha anu pernah nyeri hatekeun ku ibu, datangan mentah hampura. Eta salah satu konsinnya. Kayak dina kehidupan sehari-harina aya. Jadi kehidupan eta teh identik dengan kehidupan sadinten soleh. Yang pertama berpikir positif. Yang kedua posisinya mendoakan ataupun memberikan kepada orang lain itu kebahagiaan. Ya abdi sim kuring sanes abi balaga ampun paralun. Setiap aya pertemuan dia supaya mengisahkan kebahagiaan nyata berupa door prize. Tara pernah. Hoyong aya door prize naon maksudna hoyong memberikan kebahagiaan meskipun sadaya teu sadayana gitu. Tapi yang punya keberanian. Kamari abi hoyong kabarudak supados tampil karena posisi urang tampil nami abi misalkan Agus alamat di Bojonggrang atas sakitu ge tos belajar pidato belajar berbicara di muka umum jadi melatih supaya anjeunna tiasa jantan pemimpin di masa depan gitunya. Yang kedua tadi yang dikatakan magnet rezeki itu adalah kita ada di samping kita. Jadi intinya bagaimana cara membahagiakan orang yang kita dekat ya. Kalau kita misalkan orang tua masih ada, bagaimana cara membahagiakan? Bahagiakan ibumu seperti ratu, bahagiakan bapamu seperti raja. Insya Allah rezekimu seperti raja dan seperti ratu. Yang kedua kaitannya dengan pikiran. Jadi disiplin kata model ayeuna hek dianggap teh ulah sulit bisa asa sulit tah eta teh bahasa teh bakal ngarekam karena otak urang sehingga energi teh bakal sadaya naon-naon wae jadi sulit padahal satu perkara sulit tapi digentoskeun dengan kata-kata yang positif adalah belum tidak mudah gitu. Jadi ulah aya bahasa sulit, ulah aya bahasa anu secara pribadi menjas ataupun menghakimi bahwa kita itu tidak sanggup. Kapungkur ge urang zaman oa tegaduhna naon salambunya nya tiba-tiba menjadi bupati eta teh sami gaduh pikiranna mungkin dari waktu menuju alit kapungkur menuju TK anu tanpa ada beban nya
Abi hoyong cita-cita beragam, hoyong jadi pilot, hoyong jadi presiden, hoyong gubernur, hoyong jadi guru. Lepas ke SMP, seueur kontaminasi, seueur nanti karena SMP teh geus mulai bangor mun budak nya. Terus SMP lincah ke SMA geus robah. Kadang-kadang geus SMA mah gaul teu paruduh ayeuna asal tamat teu boga cita-cita. Beda keur nuju alit. Matak resep mun ayeuna aya kegiatan teh resep pupuk keur anu barudak alit. Jadi lamun posisi ibu gaduh urang kali, gaduh cita-cita teh pupuk. Jadi kapungkur zaman Nabi Adamnya. Hoyong naon cering aya. Cering aya. Hanya satu ulah berbuat dosa, ternyata dilanggar. Akhirnya Nabi Adam itu diturunkan ke dunia. Setelah di dunia cering hayang itu tertiasa karena satu dosa. Kalau orang berapa dosa hayang cering seperti hayang pajero hayang lamun teu aya dosa insyaallah menta ka pangeran ge aya di antara dia anu umroh teu make duit aya seueur Bu anu diumrohkeun seueur anu gaduh teh di pasian mobil teu ngage artos urang dipaparikeun eta energinya Allah berkehendak sehingga tiba-tiba misalkannya lamun gaduh milik abi hayang ngumrohkeun misalkan si A hayang masihan kendaraan si B eta digerakkeun ku Allah ternyata doana ti budak ieu. Bersambung dulu, kita lanjut di part 2 ya.